Pemerintah Kota Cimahi ngalarapkeun aturan kendaraan ganjil genap poe Salasa isuk-isuk. Sanajan ukur dilarapkeun dina hiji jalur kalawan waktu anu lila nyaeta tabu 8 isuk-isuk tepi ka jam 4 pas sore, eta aturan ganjil genap teh dilakonan pikeun ngurangan mobilitas warga anu ngajugjug ka puseur dayeuh luyu kana PPKM level 3 anu diperpanjang ku pamarentah. Dina mangsa dilarapkeunana pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM anu diperpanjang deui ku pemerintah puseur, pemerintah daerah Kota Cimahi ngalarapkeun aturan kendaraan ganjil genap di Jalan Ganda Wijaya Kota Cimahi saprak poe Salasa nu anyar kaliwat. Sanajan ukur sajalur tapi waktu dilarapkeunana aturan ganjil genap teh kawilang lila dimimiti jam 8 isuk-isuk tepika jam 4 paso sore. Luyu kana tanggal anu berlaku dina poe Jumaah kamari, kukituna kendaraan ganjil teu bisa ngalar ka Jalan Ganda Wijaya, tapi kudu nguriling ka Jalan Sisingamangaraja. Sajumlahing nutumpah kendaraan masih rea anu salah nyokot jalur ganjil genap. Padahal aparat gabungan anu ngawengku polisi, TNI jeung Dinas Perhubungan geus masang papan pituduhna. Dari evaluasi kelima hari itu, kita akan laksanakan, ditetapkan dari hasil dari rekan-rekan itu, rekan-rekan TNI dan Pol PP, bahwa ganjil genap akan kita laksanakan di Cimahi ada satu ruas jalan dari Jalan Ganda Wijaya depan Mall Cimahi sampai ke Alun-Alun. Ini dilakukan dari jam 8 pagi sampai jam 6 sore. Dilarapkeunana aturan ganjil genap teh pikeun ngurangan mobilitas warga anu ngajugjug ka puseur dayeuh Cimahi. Leuwih ti eta Jalan Ganda Wijaya tepi ka Jalan Jenderal Ahmad Mahmud sisieunana geugeuk ku toko kasup alun-alun Kota Cimahi. Eta dilarapkeunana aturan ganjil genap teh luyu kana PPKM level 3 anu diperpanjang ku pamarentah. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.